Wakil Bupati Sumedang Erwan Setiawan ngeceskeun pemunggaran prak-prakan PSBB di Kabupaten Sumedang tacan rekep. Salah sahiji indikatorna nyaeta reana warga nu tarumpak kendaraan ti Bandung muruk ka Sumedang jeung sabudeureunana anu leupas tina panitenan tur pamariksaan petugas. Wakil Bupati Sumedang Erwan Setiawan ngeceskeun dina pemunggaran dilarapkeunana pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Kabupaten Sumedang, pamariksaan turta panitenan arus transportasi jeung migrasi tacan efektif. Masih ceuk Erwan Setiawan, sawatara indikatorna nyaeta masih reana kendaraan umum jeung pribadi ti Bandung muruk ka Sumedang anu lolos tina pamariksaan petugas. Eta halte karandapan alatan kawatesanana jumlah personel sarta kurangna pangawaruh petugas nalika mariksa warga. Ya, saya mengimbau kepada seluruh petugas ikuti apa yang sudah kita tetapkan dalam Perbup maupun Handbook penerapan PSBB di Kabupaten Sumedang ini. Saya melihat tadi masih petugas masih agak longgar, nanti saya akan tracking lagi, saya akan berikan arahan lagi supaya lebih tegas. Saya dari kemarin sudah wanti-wanti, lebih baik kita sekarang tegas supaya 14 hari masa PSBB ini betul-betul efektif, betul-betul ada perubahannya dari kemarin. Pemerintah Kabupaten Sumedang satuluyna bakal ngaevaluasi hasil panitenan di lapangan. Erwan miharep dina prak-prakan PSBB, sakumna kendaraan anu asup ka Kabupaten Sumedang dieureunkeun keur dipariksa kaayaan panumpang katut supirna luyu kana aturan anu dilarapkeun. Erwan ngeceskeun upama aya warga Sumedang atawa luareun Sumedang anu masih nekat mudik ka lembur bakal dikarantina jero 14 poe sarta dipariksa ku tim medis. Diki Guntara, Bandung TV.